Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-Islam al-aqidah wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah wa bil Qur'ani imaman wa hukma. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fatah ya Alim. Tepayana orang sami-sami manjatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala ku ngucapkeun alhamdulillahi rabbil alamin. Oke, tekalangkung orang shalawat sinarang salam ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengucapkan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Oke, salam oke kawilujengan mudah-mudahan dicurah limpahkan ke baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengucapkan assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Nabi Allah. Alhamdulillah dina kesempatan anu ieu urang tiasa ngalajenkeun deui bacaan kitab Syarah Sapinahna tanapi kitab Kasifatus Sajjad anu merupakan karangan Syekh Imam Nawawi Al-Bantani. Orang lajengkeun deui hanca garapan aosan kitab Kasifatus Sajjadna anu pamudah-mudahan aya mangpaatna khususna kanggo anu ngabacana. Umumna kasadayana anu tiasa ngalap mangpaatna dina channel Mimbar Doa Ibu. Dina sawatara waktos anu kapengker urang parantos dugi kana mas'alatun. Hayu atuh urang ayeuna kawitan bae ieu bacaan kitabna. Ayeuna aya dina halaman anu kaopat bagian paling luhur, jajaran paling luhur. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa bi ulumihi wa bi masyayikhihi wa talamidatihi wa auladihi. Bismillahirrahmanirrahim. Mas'alatun ari ieu hiji masalah. Qala parantos ngadawuh saha Ismailul Hamidi, Ismail Al-Hamidi. Pain kila, maka lamun ditanya naon ar-rahmatu ari rahmat li nabiyyi ka Kanjeng Nabi, hasilatun eta hasil, hasilatun eta hasil jadi rahmatna. Patalabuha maka ari nyuprihna ieu rahmat, patolabu maka ari nyuprih tanapi neanganana ha kana ieu rahmat. Tahsilul hasili eta ngahasilkeun perkara anu tos hasil. Pal jawabu maka ari jawabna annal maksuda eta saenyana anu dimaksud bisolatina ku sholawat urang sadayana alaihi ka Kanjeng Nabi, alaihi ka Kanjeng Nabi. Tolabu rahmatin eta neangan rahmat Allah, lam takun anu henteu aya ieu rahmat.
fa innahu maka saenyana kalakuan jeung tingkah ma min waktin eta henteu aya tina hiji waktu illa wa hunaka anging eta tetep dina waktu rahmatun ari rahmat lam tahsul anu henteu hasil ieu rahmat lahu ka Kanjeng Nabi. Pala yazalu maka henteu eureun-eureun tanapi teu liren-liren Kanjeng Nabi yataroko eta unggah Kanjeng Nabi bil kamalati dina pirang-pirang kasampurnaan. Ilama dugi kana perkara la nihayata anu henteu aya batas wangana lahu kana ieu ma bahwa maka ari Kanjeng Nabi yang tapi'u eta ngalap manfaat Kanjeng Nabi bisolatina kana solawat urang sadayana alaihi ka Kanjeng Nabi ala sohihi menurut kaul anu soheh. Lakin layan bagi namun tatapina henteu misti tanapi teu prayogi naon ayak sida yang ngamaksud saha al musolli anu maca solawat dalika kana itu yang tapi'u bal yaksidu balik ta ngamaksud tanapi naja ieu si musolli at-tawasula kana tawasul tanapi kana ngajadikeun lantaran ila robbihi ka pangerana ieu si musolli pinaili maksudihi dina nepikeun tanapi dina ngahasilkeun pamaksudanana ieu si musolli. Wala yajuju jeung henteu meunang naon ad-du'a ngadoakeun linabiyin ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi ghairil waridi ku salian anu kawarid tanapi anu tos janten kabiasaan karahimahullah sapertikeun lapad rahimahullah balil munasibu balikta ari anu pantes wala iku jeung anu layak pihakil anbiya'i dina hakna para nabi adu'a eta ku doa bi atanapi adu'a eta ku ngadoakeun bisolati kalawan maca solawat wassalama jeung maca salam wapi haqqi sahabati jeung dina hakna pirang-pirang sahabat wattabi'ina sareng pirang-pirang tabi'in wal auliya'i jeung pirang-pirang aulia wal masyayikhi jeung pirang-pirang guru bitarodi eta kulapad radhiyallahu anhum wa fi ghairihim jeung dia jeung di liana ieu nu kabeh ti sahabat tabi'in aulia sareng masyayikh yakfi eta nyukupkeun atanapi yakfi eta cukup naon ayu doain doa naon bae kana bukti ieu doa intaha paragat ieu mas'alatun ala sayyidina ka Gusti urang sadayana Muhammadin
nyatana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa ari Kanjeng Nabi Muhammad Abdullu asma'ihi eta pangutamana pirang-pirang jenengan. Abdullu asma'ihi eta pangutamana pirang-pirang jenengan Kanjeng Nabi. Wal musammi jeung ari anu ngaranan lahu ka Kanjeng Nabi bidzalika ku ieu Muhammad saha jadduhu eta akina Kanjeng Nabi Abdul Muttalibi nyatana Abdul Muttalib bisabi'i wiladihi dina dinten katujuh lahirna Kanjeng Nabi limauti abihi karena pupus ramakna Kanjeng Nabi qoblaha dina sateuacana ieu wiladah. Pakila maka ditanyakeun lahu ka Abdul Muttalib lima samaitahu Muhammadan lima karena naon samaitahu ngaranan anjeun hu ka Muhammad Muhammadan ku ngaran Muhammad walaisa sareng lain ieu Muhammad atanapi ngaran Muhammad min asma'i abaika eta tina sawarehna pirang-pirang ngaran bapa anjeun wala qaumika jeung lain ngaran kaum anjeun. Pakola maka ngajawab Abdul Muttalib rajautu ngarep-ngarep kuring ayyuhmada kana yen supaya dipuji ieu Muhammad pisamai di sakabeh langit wal ardi jeung sakabeh bumi waqad haqqaqa jeung nyatana tos nganyatakeun saha Allahu Gusti Allah Ta'ala roja'ahu kana pangarep-ngarepna Abdul Muttalib. Wakila jeung dicarioskeun deui naon al-musammi ari anu maparinan jenengan tanapi ngaran lahu ka Kanjeng Nabi bidzalika ku ieu Muhammad saha ummahu nyata ibuna Kanjeng Nabi Muhammad ata datang ha ka ieu ummah saha malakun malaikat pakola maka ngadawuh ieu malak laha ka ieu ummuh hamalti ngandung anjeun bisayyidil basyari ku gustina jalma-jalma pasami maka ngaranan anjeun hi ka ieu sayyid Muhammadan nyatana Kanjeng Nabi Muhammad wa inna ma'ata jeung pastina ngadatangkeun musannif bisolati ku maca sholawat bi awali kitabihi dina mimiti kitabna ieu musannif ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amalan karena ngamalkeun bi hadisil qudsi kana hadis qudsi wahwa jeung ari ieu hadis qudsi
qauluhu eta dawuhan Allah Ta'ala. Abdi hei abdi kami, lam taskur henteu syukur anjeun ni ka kami, ida lam taskur di mana-mana henteu syukur anjeun man kadat ujriyatin nikmati anu ujriyat anu diberjalankeun. Naon an nikmatu nikmat ala yadaihi ka hareupeun ieu man teh buktina Kanjeng Nabi. Walasaka jeung henteu mangmang deui annahu sanyana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alwasitatu eta jadi lantaran al-udma anu pohara lana pikeun urang sadayana fi kulli nikmatin dina saban-saban nikmat. Bal huwa barik ta'ari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aslun eta aslu ijadin eta asal ngawujudkeun likulli makhlukin kana sakabeh makhluk Adama nyatana Nabi Adam wa ghairuhu jeung liana Nabi Adam wa biqaulihi jeung karana dawuhan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man saha jalma sholla anu maca sholawat ieu si iman alaya ka kuring fi kitabin dina kitab lam tajali maka henteu eureun-eureun saha al malaikatu malaikat tusoli eta pangmentakeun hampura ieu malaikat madama salagina aya tanapina salagina langgeng madama salagina langgeng ismi ngaran kaula buktina ngaran Kanjeng Nabi pidalikal kitabi dina itu kitab. Jadi sholawat malaikat keur makhluk atanapi keur umat Kanjeng Nabi teh disebut teh panghampura. Makana didinya tusolli maka maknana teh pangmentakeun hampura. Qala parantos ngadawuh saha Abdul Mu'ti As-Samlawi anu bangsa Samlawi bimakna hadal hadisi dina ngamaknaanana ieu hadis. Aiman tegasna saha wae jalma kataba anu nuliskeun ieu si iman as-sholata kana sholawat wasolla jeung sholawat ieu si iman au qoro'a atawa maca ieu si iman as-sholata kana sholawat al-marsumata anu ditulis bi ta'lifi dina karangan au hafilin atawa anu dikumpulkeun au risalatin atawa dina risalah lam tazalli maka henteu eureun-eureun saha al malaikatu malaikat tad'u eta ngadoakeun ieu malaikat lahu ka ieu man bil barkati kalawan barkah au tastagfiru atawa pangmentakeun hampura ieu malak lahu pikeun ieu si man khotamin nabiyina
anu jadi panutup pirang-pirang para nabi bipat hiltai kalawan dipatahkeun huruf ta'na dibaca khotamin wa kasriha jeung kasrohna ieu ta dibaca khotima jadi tiasa di maos dua jalan. Wa kasruha jeung ari kasrohna wal kasru jeung ari kasrohna huruf ta asharun eta leuwih masyhur. Aeto biihim tegasna jadi panutupna para nabi kama sapertikeun perkara fil misbahi anu aya dina kitab Misbahul Munir. Pala nabiya ba'dah maka henteu aya nabi dina saba'dana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahwa maka ari Kanjeng Nabi Muhammad akhiruhum eta akhirna nabiyin fil wujudi dina ayana bi'atibari jismihi kalawan ngitung-ngitung jisimna Kanjeng Nabi fil khoriji dina buktina wa alihi sareng kakulawargina Kanjeng Nabi wahum jeung ari ieu alih jami'u ummatin eta sakabehna umat Kanjeng Nabi al ijabati anu nyubadanan li khobarin karena aya hadis ali Muhammadin ari keluargana Kanjeng Nabi Muhammad kullu takin eta saban-saban anu takwa. Ahrojahu ngaluarkeun kana ieu hadis saha at-Tabrani Imam Tabrani. Wa huwa jeung ari jami'u umat al ansabu eta anu leuwih munasabah bimaqami du'ai kalawan makom doa walau asina jeung sanajan dosa ieu umat li'annahum karena sanyana asin ahwaju eta leuwih butuh ila doai kana didoakeun min goirihim ti liana ieu asin. Wa amma pi maqami zakat sareng anapun ari dina makom zakat fal muradu maka ari anu dimaksud bil ali ku keluargana Kanjeng Nabi hum ari ieu ali banu hasimin eta bani hasim wa banu mutalibi sareng bani mutalib. Tanbihun ari ieu eta hiji pangeling-eling wallahu a'lam bissawab. Urang cakapkeun sakitu bae insyaallah urang lajengkeun deui dina sawatara waktos anu bakal mendak. Anu lepatna tinangtu tina diri sim abdi pribadi ku kituna sejak sihapunten ka sadayana malah mandar dina ieu bacaan seueur pisan kalalepatanana mangga ka sadayana boh bilih anu karsa maparinan pencerahanana tanapi masukanana kantun diserat dina kolom komen di palihandap. Hatur nuhun ka sadayana oge bilih aya anu bade masihan tanapi nambihan terjemahan
karena bahasa naon oge mangga tiasa diterjemahkan dihaturanan ka anu bade. Oge ngawartosan sim abdi salian ti ngagaduhan channel mimbar doa ibu, oge ngagarap channel doa ibu Taylor anu eusina tutorial tenepi cara-cara ngajait. Mangga bilih aya anu karasa rurumpahan ngarojong kana channel hijina deui. Hatur nuhun sateu acana. Kakurangan kalangkungan sejaha puntenna kasadayana, insyaallah urang lanjengkeun deui dina kesempatan anu bakal penak. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios hatur nuhun kasadayana.